وإلى شيخ المؤلف وإلى الحاج ليلة القدر شيخنا أحمد صالح محمد زكريا رحمه الله وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mudah-mudahan awasan orang dikabul di majur kuis Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumangga orang lajengkeun kana hanca kajian orang ayeuna kantun nyarioskeun wasiat atawa nabi tausiah di salah sawios Ba'dul Arifin mengenai tata cara adab-adab badana suluk lempengkeun hate menuju ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qola sarantos ngadawuh musonib di dia maksana Ibnu Athaillah As-Sakandari anu guruna tiang tawisna nyata Yakut Al-Arsi sareng guru-guruna anu sanesna ka leluhurna dugi ka Syekh Imam Sadili. Musonib ngadawuh waqola sareng tos ngadawuh musonib rodia muga ngaridoan saha Allah Gusti Allah anhu kamu alib mimma katabahu li ba'di ihwanihi eta tina sapalihna tulisan anu tos nyeratan mu'alib kasapalih muridna mu'alib wahasidu hadal kitab sarang ari kasimpulan ieu catatan annahu yatadammanu halasali sanyana musonib maksad di dieu teh nyimpen kana tingkahna salikin pi awalib tidak isaparihi dinamimiti permulaan berangkatna salik ilantihaihi nepika intiha antek perjalanan salik wahusulihi sareng nepi ka hasilna salik pi mustaqarrihi dina tempatna salik anu disebutkeun hadrot kunsi pi basatil kunsi namina. Tah perjalanan salikin nepika hadrot kudsi hadrot kesucian dat Allah anu maha agung pi basatil unsi dina amparan kagumbiraan hadrot kudsi nyata nu disebutkan perjalanan salikin makom taroki hadrot kudsi teh ima dina makom jam'u jam'ul jam'i atawana jam'ia upami jalan sanesna hadrat kursi teh wusul ittisol mufatahah mukasafah mujalasah muhaduruh muhadasah musyahadah muayana mutola'ah eta
tahapan-tahapan disebutkan hadrat kursi. Hadrat kursi anu sanes tiantawisna termasuk kana kelompok hadrat kursi nyaeta disebutkan alam salam nalika jalma ibadah mener kana darajat Lailatul Qadar eta ge disebut hadrat kursi keneh namina. Nah, dauhan jalmi anu makrifat ka Gusti Allah ngirim surat ka santrina kieu pokna. Amma ba'du, fa innal bidayata majallatun nihayah. Mu'alif guruna maparinan lembaran serat ka muridna bahasana sanyana permulaan ay bidayatil umuri. Ay bidayatil umuri tegesna permulaanna urusan, eta majallatun nihayati tempat tembongna panungtungan, tempat tembongna akhir. Ieu teh sanes wungkul dina urusan agama, sanes wungkul dina urusan suluk, tapi berjalan atawana berlaku pikeun hal-hal anu sanes sapertos pertanian madama. Ari awalna karapan pertanian urang jadi gambaran kana hasil akhir tina pertanian urang. Namun awal-awal tanaman urang timiti cep nepi ka saminggu, dua minggu, tilu minggu, nepi ka sabulan katingali na teh alus lah. Katingali na teh tanaman teh monto katingali na. Nah, aya harepan lamun ujung nangke panenna berhasil. Tapi lamun ayeuna urang cep nanemkeun atana nandurkeun bibit ditingali satu, dua, tiga hari, saminggu buruk lolobana tetinggal ating alacir seetik-seetik anu hirupna, ah jigana malapati untungnya geus kaciri. Jadi ti awal geus kaciri galagatna bakal hasil atau galagat bakal gagal. Nah, dina suluk nuli caritakeun di dieu mah sami dina suluk kayak gitu. Jalma-jalma anu bakal hasil di puncak perjalanan wusul ka Gusti Allah bisa tajali ka Gusti Allah Ta'ala, musyahadah ka Gusti Allah ari tajali. Sok anu nanyakeun bahasana cenah teu pati kahalarti naon wusul teh. Wusul teh tepi, tepi ka Allah. Kana naon tepi na? Sesuai jeung pelajaran aya jalma anu tepi ka Allah teh kakarana pikeun apa nemelanana disebutkeun af'al Allah. Zaman hukum anu disebutkeun tepi kana panemelanana anu geus berjalan hari-harina tafakur. Aya tafakur ningali kana panemelan Allah alatna basor jeung hasatun nadri. Cek urang mah ngalamun tungtung ngalamun nate ningali atau mentok dina padamelan Allah lain mentok dina garapan makhluk. Teta ngarana tafakur, ngarana tafakur mikiran makhluk-makhluk Allah anu bangsa samawi, mikiran makhluk Allah anu bangsa arodi, mikiran makhluk Allah anu bangsa hayawan atawana nabatat tanam-tanaman atawa jamadat anu beku-beku seperti bebatuan. Ta urang mikir makhluk-makhluk eta berujung dina eta KBG padamelan Allah. Cek pikiran urang, nah eta ngaranna tafakur, ngaranna teh. Hayo deui bahasa lemur mah, lah eta mah cenah keur tafakur melengkung eta salat teh
diuk di masjid duka nunutan dan duka wiridan keur tapakur cenah eta mah dohir ai tapakur mah tadi teh kitunya rek urang di masjid bade urang nuju di bumi atanapi urang nuju naik kendaraan ketika urang ayeuna paningali basor urang jeung hasatun nadri ningali kana apal Allah nah eta ngaranna tafakur. Ari tafakur aya padilahna henteu ukan tenan ageung padilahna. Lamun jalma tafakur bener-bener pikiranana pelonganana nepi kana panembelan Allah nepi kata jali af'al jelas ningali padamelan Allah kubasar jeng hasatun nadri anu tentuna tajali af'al eta berangkat tina panapil af'al naon panapil af'al panapil af'al teh musna pangakuan boga gawe urang musna pangakuan urang boga gawe katutup panatnya katutup leungit katutup kuningali padamelan Allah lantaran jalma ku Allah Ta'ala ditakdir henteu boga hate dua maksudna sakali mikir jalma teh hiji nu dina hate teh ngan asa ngarangkep saya ku gampang eta namanya ku refleks beralihna pikiran kana pikiran sejen teh tina hiji pikiran kana pikiran sejen sehingga asa ngarangkep padahal mah datang kena kana hate mah eta teh henteu bareng maja'alallahu qalbaini fi rajulil wahidi Allah Ta'ala teu ngajadikeun dua hate di hiji jalma kembali di kana tadi kana kajian urang nalika hate urang keur dipake ningali kana padembalan Allah maka leungit akuan gawe urang nah leungitna pengakuan gawe urang musnana pagaen urang disebutna panapil af'al kadenya sok aya kene pemahaman ai pana macana jalma edan lah teh kudu jalma edan nya pana mah kitu teh pana teh musna ai pana teh ai pana teh musna eta menyebutkeun pana kudu edan teu puguh dalilna eta mah nya ari pana teh musna musna teh leungit leungit paningali urang kana pagawean makhluk urang atanu sejen lantaran si hate keur dipake ningali kana panembelan Gusti Allah leungitna pagawean akuan gawe urang disebutna pana pil af'al jelas hate urang ningali kana panembelan Allah eta ngaranna tajali af'al kunya meni eueuh melenge-melenge pisan pikahartian da nyunda atau ngaji teh nya nyunda ari pana leungit musna ari tajali jelas jelas ningali kana pada meleta usul teh aya jelema nu tepi ka dinya tah usul eta ngaranna jelema teh ngan usulna nilai usulna tafakur ngaranna Allah ngerasa keningkat dina kaimanan kamaripatan pindah aya nama ningali nateh tadi nama kana padamelan Allah dina keilmuan ari padamelan Allah teh sadayana tumbuh tina kudrat iradat Allah tumbuh tina sifat Allah sehingga disebatkan af'al teh asar sifat padamelan Allah teh tapak kudrat Allah tapak iradat Allah dina dina pelajaran hakikatna mah deui nya ulama taqlidi nya kade lamun ayeuna urang telek teleb nepi ka batin-batin urang deui ka dituna nekadkeun bahwa kejadian hiji perkara teh padamelan teh ku kudrat musyrik ta teh musyrik ngeunkeun pelajaran mah nya tahap ngaranna af'al teh asar sifat asar kudrat asar irodat ari hakikatna ari af'al teh padamelan dat Allah anu ngagaduhan sifat kudrat sifat irodat pibasena teh aya dina pelajaran mah
tapak kudrot, kan ulah mentok didinya. Engke bisa jadi musyrik karena kudrot, urangna. Bisa jadi musyrik karena irodat. Ku kudrot Allah, ku irodat Allah, poho kadatna musyrik eta teh nya. Musyrik karena kudrot karena sifat. Kahalang urang ningali kadat Allah ku sifat Allah disebutna hijab nuronia ngaranna nu kitu teh. Hahalang tapi bangsa cahaya nyata sifat Allah taala. Pindah ayeuna mah ningalina teh lain ningali kana padamelan Allah ieu mah ningalina teh kana sifat Allah kana kudrat Allah iradat Allah. Lamun tadina urang digawe teh bisa urang jeung daek urang keur urang mahjub ya keur urang gopla nalika urang ningali kana gawe urang atawa gawe nu sejen direken eta teh gawe makhluk. Nah eta pagawean teh eueuh perhitungan kahadean. Sanajan urang ayeuna keur digawe di sawah nohonan kawajiban rumah tangga rek maraban anak pamajikan ngajejehkeun budak dina pendidikan kan hade eta. Tapi harita keur ngagarapna teh ngaku bisa manehna jeung daek manehna ngaranna teh jelema mahjub kahalangan ningali sifat Allah ku sifat manehna teu jadi dangdanan tah. Terjadi kehadian. Tapi lamun ayeuna tina tadina ngaku bisa daek urang pindah ayeuna mah jadi nu katingali teh kudrat irodatna Gusti Allah. Nah eta mah jadi tepi ka Allah karena sifat Allah, wusul ka Allah tepi na teh karena sifat Allah. Adapun alat pikeun ningali karena sifat Allah benten sareng alat kanggo ningali kana padamelan Allah. Tadi alat ningali kana padamelan Allah basor jeung hasatun nadi ningali kana sifat Allah mah basiroh mata na ati kade ulah salah make alatnya. Salah make alat bisa jadi cilaka urangna. Sakurang-kurangna nya moal berhasil. Lamun urang salah make alat moal berhasil kaditu mah teu berguna we nya. Lamun urang salah make alat. Alat ningali kana sifat Allah basiroh matana ati. Nilai jalma anu ningali kana sifat Allah mun tadi ningali kana padamelan Allah, ningali kana padamelan Allah disebutna tafakur. Nah, ningali na basiroh mata ati kana sifat Allah disebutna muraqabah ngaranna teh. Nah, ningkat lamun tafakur padilahna sarua jeung sakali tapakur sarua jeung ibadah 70 tahun berang peting teu eureun-eureun padilahna tapakur sejenak teh ari muraqabah mah bisa jadi 10 kalian tapakur bisa jadi 70 kalian tapakur bisa jadi langkung tidinya tah eta mah wusul ka Allah hadrat kunsi pi basatir unsi dina maqam wusul tepina kana sifat eta mah muraqabah ngaranna. Allah maparinan keneh kelebihan dina kamaripatan ka urang sehingga Allah ngabukakeun kana sirri urang ningali kadat Allah Subhanahu wa taala lantaran parabot atawa alatna musahadah mah sir wa sirru mahalul musahadah kama annal qalwa kama annar ruha mahalul mahalul ma'rifah wasirru mal musada wal qalbu marmatra kama annar ruha mahalul ma'rifah. Nah aisir paranti alat musada seperti ayeuna qalbu paranti wawu ka Gusti Allah taala ari ruh dina diri urang eta mah fungsina pikeun mahabbah ka Gusti Allah. Wasir mahalul musyahadah kama anna ruha mahalul mahalul mahabbah wal qalba mahalul ma'rifah. Sir alat paranti musyahadah aina ruh paranti mahabbah tuluy qalbu paranti ma'rifat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Teta jalma wusul ka Allah tepi ka Allah di hadrat kursi di nepi kana makom wusul ngaranna. Wusul kana al tafakur, wusul nepi kana sifat muraqabah, wusul nepi ka adat musyahadah.
Kenepi kuring mata kuat ningali kalat Allah ku siri. Siri nage masih kene can bisa ningali surem kene paron siri nage. Ngan bisa kuring teh lamun nuturkeun kana ilmu mah sekadar nekadkeun. Teh kadkeun we ari kudrat iradat Allah. Teh anu katingali ku basiroh teh tadi. Teu bisa salawasna sarendak Gusti Allah. Eta oge geus masuk ka wilayah naon kitu bahan-bahan musyahadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saterusna deui musyahadahnya aya musyahadah tingkatan, aya musyahadah anu tingkat rendah, aya musyahadah anu tingkat tinggi. Musyahadah anu tingkat rendah ru'yatul haqqi fil khalqi, ningali na hati urang ka Allah aya beulah ditueun makhluk. Maksudna bari urang ningali makhluk, ningali ka Allah anu nakdirkeun makhluk. Makhlukna katingali ku urang ku panon kepala, Allah katingali ku basiroh urang ku mata ati urang nu ningalina nyata matana ruhani urang, pelonganana ruhani urang. Allah katingali makhluk katingali, nyata musyahadah di makom bako ngarana ru'yatul haqqi fil khalqi, ningali ka Gusti Allah sabeulah dituun makhluk, satu kangen makhluk atau dijeroeun makhluk. Eta suhud ngaranana aya deui musyahadah anu tingkat tinggi. Musyahadah anu tingkat tinggi mah ru'yatul haqqi bil haqqi, ningali Allah ka Allah geus teu aya fungsi pelongan manehna. Pelongan sia ka manusia anana tos teu aya. Tinggal nu aya Allah basor Allah ningali ka zat Allah taala. Tadi keur mahjub urang panon urang ningali ka diri urang ku Allah taala dimukasapahkeun, dimurokobahkeun, dimusyahadahkeun ka Allah, jadi basor Allah ningali kadat Allah. Secara keilmuanana mah eta teh bahasa sakitu ge ngalaksanakeun tanapi berjalanna mah duka iraha maka panggihna eta teh. Anu urang ulah leutik hate bisa jadi jalma anu wusul teh musyahadah teh musyahadah di makom bako bisa, musyahadah di makom pana oge bisa. Nah, lamun musyahadah di makom pana termasuk kelompok majdub. Anu majdub aya dua, aya majdub ibtida eta mah teu kungsi belajar heula wusulna musyahadahna ka Allah teh. Ari majdub anu bada suluk mah tadina mah teu apal, ngan belajar terus belajar bari riyadhah akhirna sampai kana tahap majdub, ngan majdubna disebut majdub ba'da suluk. Tah jalma nu majdub anu sering kapangih musyahadah kana ta'rif menemukeun kana dauqiyah ngarasakeun ta'rif ru'yatul haqqi bil haqqi, ningali Allah ku Allah ka Allah, manehna teu bisa ningali naon-naon. Harita disebutna al-ajul idroku idrokun, al-ajul idroki idrokun, ari teu bisa manggihkeun teh kapangih teh, teu bisa nyebutkeun eueuh makhluk, teu bisa nyebutkeun aya Allah. Tah harita ngaranna teh keur asup kana makom pana atawa panaul pana ngaranna. Di mana kedudukan lain namanya? Aya di au anna satingkat naik ti koma kosen nepi ka au anna. Musna teu aya pikiran mana nyebutkeun eueuh makhluk, musna teu bisa nyebutkeun aya Allah. Engke ingat, tadi teh Allah wungkul teh ya. Kapangihna engke. Manehna geus eling deui, geus sohui deui, manehna geus bako badal pana, ngabaca keberadaan mana tadi keur teu inget naon-naon teh. Eta teh Allah wungkul. Cek manehna teh. Bisa nyebut teh engke sanggeus manehna eling deui. Harita mah nalika keur aya di makom panaul pana teu bisa nyebutkeun naon-naon. Manehna teu aya reaksi naon-naon. Contohna sapertos Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul dina nalika kenging anugrah natepan 50 waktu harita Kanjeng Rasul teu emut dipapari teu kumaha emut-emut Kanjeng Rasul tos
lungsur ke alam Jabarut kalemur mantena. Emut tadi teh diberi anugerah salat 50 waktu. Ngan kulantaran henteu aya bahan musyawarah da nyalira dirinya lungsur ke alam Malakut ketemu sareng Nabi Musa, sareng Nabi Ibrahim, sareng Nabi-nabi sanes. Cek Nabi Musa, Muhammad, ya Rasulullah 50 waktu salat moal kuatkeun umat anjeun. Komo umat anjeun mah laleutik cacak umat kami nu geuleude ge sapoe sapeuting kudu salat 50 waktu mah moal kuatkeun. Menta dikurangan ka Gusti Allah Taala. Meni jiga teh giding-giding ka mana nya ka Rasul teh. Munajat deui, konsentrasi deui, masuk deui ka makom pana, masuk ka makom pana ulpana, berai aina eling deui sohwi deui di makom bakobada pana, tos dikirangan 5 waktu. Janten 45. Eta lamun ca urang meninggal dina kitab mah nya, meni jiga giding-giding ka Rasul teh ka mana mendekat ka Allah. Aya kitu Allahna di mana? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah teh ari Allah ngabarengan jeung maraneh kabeh di mana wae aya anjeun harita di mana wae anjeun di dinya aya Allah. Wa nahnu aqrabu ilaihi min habli warid, kami ceuk Allah deukeut ka makhluk leuwih deukeut daripada hideung panon kana panon, leuwih deukeut daripada urat beuheung kana beuheung. Allah deukeut ka urang teh ari urat beuheung naon eta juj tina beuheung ai hideung panon eta juj tina panon. Maksudna Allah deukeut ka urang leuwih deukeut daripada panon kana panon, leuwih deukeut daripada beuheung kana beuheung, leuwih deukeut daripada urang ka diri urang sorangan. Deukeutna Allah ka urang teh leuwih deukeut daripada urang ka diri urang sorangan. Kumaha tuh teknis ningalina deketna Allah ka urang leuwih deket daripada urang ka diri urang sorangan teh? Kan urang jeung urang mah teh batas kedekatanana, nyalin deket naon atuh urang ka diri urang mah? Ya Allah mah leuwih daripada deket urang ka diri urang, deketna Allah ka urang leuwih deket daripada urang ka diri urang sorangan. Eta makna lain kumupasirin atanapiko para ahli muhakikin disebutkan lebih deket daripada urang ka diri urang teh tadi les diri urang eueuh nu aya afal Allah, sifat Allah, zat Allah. Itulah makna tina deket Allah ka urang lebih deket daripada urang ka diri urang sorangan. Kuluman aliafanin les urang eueuh, eueuh pa diri urang, eueuh pagan urang, eueuh kabisa jeung kadek urang, nu aya tinggal Allah, apal Allah, sifat Allah, datang. Eta ngaranna makna tina wa nahnu aqrabu ilaihi min habli warid, cek Allah kami leuwih deukeut ka makhluk kami kana ka Bani Adam, ka jelema atawa ka makhluk-makhluk sejen, leuwih deukeut daripada manehna ka dirina sorangan. Takanya Rasul ayeuna menta dikurangan geus 45 teh masih kene cek para nabi moal kuatkeun Muhammad, menta deui dikurangan, les deui, masuk deui, mahwi deui, tah muncul deui, bakobadapana deui, emut-emut tos dikurangan deui, bisa jadi calik di maka ihtilafnya. Isra Miraj kang Rasul ihtilaf cek sapalihna mah aya nyebatkeun ruh naungkul, cek sawarehna mah jasmanina jeung ruhanina. Aye cek urang bisa ruhungkul mangga bade sareng jismani na ge Rasul mah ka panuroniah nya, bade ka mana wae ayeuna bergerak ka nya Rasul, bade ka mana menuju ka Rasul, atuh cahaya ka mana wae ge tiasa nya, mangga urang ka harti mah sareng jismani na di jismna ge ruhani cahaya cana bade ruh naungkul mangga ka hartos ku urang kitu nya. Sepertos urang ayeuna anu mimpi upama mun cara urang mah atau asup ka alam sejen. Tak gambaran kitunya, gambaran jalma anu masuk ka hadrat kursi bebasan unsi di makom musahada, di makom pana, di makom pana ul pana cara kanyu Rasul nalika nampi kana anugrah natepan anu 50 waktu diminta kurang ka Gusti Allah Taala, akhirnya jadi 5 waktu. Eta salah sahiji contoh
mun kanjeng Rasul mah tangtuna ge musahana jauh leuwih hebat daripada musahadahna umatna. Eta gambaran jalma anu musahadah di makom pana anu kitu. Amma bad painal bidayah majalatun nihayah, permulaan teh gambaran atawana tempat tembongna ujung perjalanan. Lamun jalma dina suluk mimiti mengenal wa mengenal kana ilmu makrifat, ilmu nu geus aya di manehna terus dijalankeun diamalkeun sehingga ti awal-awalna keneh eta jalma teh geus mulayan caang hatena ningali kana apal Allah teh tadi caang hate teh ari poek hate ningali makhluk teu dibarengan ku ningali ka Allah. Anu disebut caang ningali makhluk bareng jeung ningali ka Gusti Allah anu ngayakeun makhluk, caang ngaranna. Ningali makhluk teu dibarengan ku ningali ka Gusti Allah Taala. Sakali ningali makhluk teu ningali ka Allah, hiji titik hideung dina hate. Red bae kana makhluk sejen teu ningali keneh wae ka Gusti Allah Taala, dua kali titik hideung dina hate. 100 kali ningali makhluk teu ningali ka Gusti Allah Taala, 100 titik hitam dina hate. 1000 kali ningali makhluk, 10.000 kali makhluk teu ningali ka Allah Taala, pinuh hate teh ku kotoran makhluk anu teu ningali ka Gusti Allah. Tadi mana hate urang geus kotor, ieu anu jadi masalah. Hese narima kana papatah. Lantaran hate kotor ayeuna pinuh ku bayangan makhluk teh disebutna teuas hate atawana disebutna hatena paeh ngaranna atau disebutna teuas hate. Sedengkeun di mana jama geus teuas hatena susah narima kana papatah. Ida kosat kolbu lantan mau mau idotan kal ardi in sabahot lantan paul matoru, di mana ayeuna hate wangkelang teuas tara narima kana papatah. Teu beda seperti tanah anu jelek, tanah anu angar, tanah anu geus teu aya gijian, begitu ayeuna kahalodoan berbulan-bulan geur hujan sapeuting, begitu isuk-isuk ditingali teh herang eta tanah teh. Lamun bareto teu bisa dipelakan cau, teu bisa dipelakan terong, teu bisa dipelakan cengek, dipelakan sereh ge teu jadi, alang-alang geus teu jadi di dinya saking ku jelek-jelekna eta tanah. Begitu kahujanan sapeuting jeput, batur mah isuk-isuk teh mumbul tanah nu subur mah nya merekah si tanah teh, eta mah kering we. Itulah gambaran hate anu teuas di hujanan papatah sapeuting aya sejamna, aya dua jamna ningali televisi ongko, muka YouTube ongko, anger we teuas hate teh nya, teu deukeun balik-balik, teu deukeun eling-eling ka Gusti Allah. Ciri na teuas hate teh lantan paumau idotan teu dek darima kana papatah si hate teh. Keur ngaji mah asa kaharti, rarasaan teh ilmu teh malah asa rek bisa makena, make keur di sawah, make keur di imah, make keur di kendaraan, asa rek bisa makekeun ilmu teh. Nah, kaluar ti pengajian leungit kabeh teh ilmu teh, eta penyebabna tadi hate urang pinuh ku kotoran makhluk anu bersifatkeun hideung, sedengkeun ilmu caang. Wa'lam bi annal ilma nurullah wa nurullah la yuhdali as, ilmu makrifat, ilmu tauhid, ilmu suluk eta ilmu caang ngaranna. Ilmu caang, ilmu nuruniah moal dibikeun ka jalma anu dosa, anu berdosa nyata anu hatena pinuh ku bayangan makhluk teh. Rubbama waradatil anwar pawajadatil qalba mahsuan bisuwaril asar. Terkadang hiji waktu datang ayeuna ilmu nuruniah lewat pangajian asup kana sirah urang terus menuju lumpat kana hati urang, rek milu cicing dina hate ta si ilmu anu bercahaya teh ulumul wahbiyah asrar ilahiyah di pangajian teh, aya nu ka hati kurang hiji-hijieun tajalli fil afal, tajalli fi sifat, rada ka hati kurang, rek asup ta si pengertian teh kana hate. Pas begitu muka pintu hate bahwa jadatil kolba mahsuan bisur asar, dibuka teh hate teh pinuh ku bayangan makhluk belah luhurna
bayangan hutang, belah handapna, pare buruk, belah gigirna, ayana mobil can dibayar, can disetoran, belah dieuna, motor can dipajegan, pinuh si hate teh ku bayangan makhluk. Si elmu nong kana hate urang, muka pintu hate pinuh, partahalat mejuna jalat, kulantaran hate pinuh ku bayangan makhluk, pundung mana teh tulus asup dah tempat, pundung balik deui, matak teu lila ayana teh. Begitu orang ngaji, asa kaharti isuk telengit kabeh. Dua poe telengit kabeh gitunya. Eta penyebabna tah. Jadi kudu orang ngosongkeun kana hate orang, tina bayangan makhluk, kakara ilmu bisa meribumi dina hate orang. Parigol bakanil agyar, yang melau bil ma'rif wal anwar, kosongkeun hate orang tina bayangan makhluk, di mana orang ngosongkeun hate tina bayangan makhluk, sokomo lamun dibarengan ku ngaji ongkoh, dipinuhan ku Allah, ku anwaril irfaniyah, asror ilahiyah, ulumul bahbiyah, jeng seterusna. Lamun orang hatena, geus dikosongkeun tina bayangan makhluk. Painal bidayata, majallatun nihayah, permulaan gambaran kana panungtungan. Awal urang ayeuna suluk, kedul yeuh riadohna, kedul mujahadahna, tara munajat kalau subhanahu wa ta'ala, ah lila eta mah. Sanajan rek nepi ge lila bakal nantinya usulna ka Gusti Allah Ta'ala, tapi lamun awalna berjalanna riadohna getol, belajarna getol, mujahadahna getol, insyaallah usulna ka Gusti Allah teh henteu makan waktu anu panjang, teu makan waktu anu lila. Ayat haru pihal nihayah wal majalah bepatil mim majalatun wal jim majalatun watas di dalam jamu majalatin jamana majalah kadalikanya kitu deui ay mahal tajalli. Nah, ari majalah teh jadi tempat tembong atau mahal tajalli tempat tajalli waduhur jeung tempat tembong kalmir ati hati urang teh sepertikeun enteng wal majali al madohir anu sebut majali tempat dohir jadi makhluk keseluruhan teu aya fungsi anu utama menurut kacamata muhakikin hanya jadi mahalu duhur tempat tembong afal sifat dat Allah Ta'ala tempat ayana tajali Allah tajali sifat tajali afal didinya dina makhluk makhluk hakikatna menurut kacamata arifin mah adamun mahdun adat jeung dawuh Gusti Allah Ta'ala kullu man alaiha fan sakabeh makhluk anu bangsa samawi jeung arodi makhluk bumi makhluk langit panin musna wayabko wajhu rabbika dzul jalali wal ikram jeung tetep dat Allah anu ngagodohan sifat kagungan sareng kamulyaan makhluk hanya tempat tembung wungkul tempat dohir wungkul. Tak urang mahabah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ulah pahili mahabahna ulah pahili mahabah ka makhluk urang anu dimaksud mah tujuan atawana sasaran ek mahabah ka Allah urang teh munajat ka Allah mahabah ka Allah akhirna kulantaran dina keilmuan urang kurang siap jadi mahabah ka makhluk kadituna sok sering digambarkeun gitunya jalma ayeuna anu mahabah ka Allah kadang-kadang salah kaprah jadi mahabah ka makhlukna Allah seperti gambaran jalma anu budak ngora gitu nya budak ngora bobogohan janjian jeung kabogohna di hiji tempat leuwiti heula awewena datang kana tempat anu dijanjikeun ngaliukan we tah si awewe teh mana atau kabogoh teh lila ting SMS deui sakapeung ngajawab sakapeung teu lila-lila polodot we datangnya make motor kotak-kotak motorna datang geuning ieu kabogoh aing datang atuh pisan tah si awewe teh kabogohna datang anu tadina cicing dina bangku eta teh nya bangku awi dina golodog deket tukang baso cengkat manehna teh da datang kabogohna atuhun begitu datang ka bogohna teh naha atuh nyebut sayangku cintaku teh lain ka manehna tapi kana tempat diukna kana naon kana kursina nanangkep kursi we henteu meluk manehna henteu nyapa manehna nyebut sayangku cintaku teh kursi diciuman ku manehna eta siawe kumaha tah apokal harita buset ting ka bogoh aing geura mimiti gelona
Jadi nyiuman kursi lain ka aing, nyapa teh lain ka aing, memeluk teh kalakana kursi. Itu gambaran jalma anu dohirna manehna mahabbah ka Gusti Allah Taala, geuning buktina mah mahabbahna teh kana makhluk Allah, tempat dohir teh ya. Geuning mahabbah teh kana sawah, mahabbah teh kana duit, mahabbah teh kana kadudukan, mahabbah teh kana kapangkatan, tempat dohir apal Allah, sifat Allah teh nya lain ka Allahna anu dohir. Eta lir ibarat jalma nu tadi datang teh kalah nyiuman kursi, nyiuman golodog anu dipake diukna rada burung lah kitu pendek nama jalma nu kitu mah piraku jalma hideung mah nangkep kursi nyebutkeun sayangku cintaku teh nya meureunan awewe nawe disapa atawa dipeluk teh, lamun jalma hideung mah kulantaran gelo anu diciuman teh kursina paur urang ge nya buah-buah orangnya ai mahabbah maka Allah bahasana, tapi buktina geuningan cinta orang teh kana duit, cinta orang teh kana makhluk. Paingan cek Allah, afala ta'kilun, maneh teh kurang akal gitu, apala tak lamun teu ngarti gitu maneh teh. Walau tala digegerehanan jalma anu salah masangkeun kacintaan manehna. Allati tatajalla fil umur wal muradu anu dimaksad anna bidayatal murid turabu minha nihayatuhu, sanyana permulaan murid bisa dikanyahokeun tina awal perjalanan murid teh panungtungan lalakon eta si murid. Muridin bisa kanyahuan galagatna jol santri dipasrahkeun ku bapakna nyangakeun pajengan sim kuring, nyangakeun didikeun budak kuring, dohir batin nyangakeun mangga pangeusiankeun ku kaimanan kaislaman, kuring hayang boga budak anu paham kana agama, cek bapana teh tarima we ku guruna teh, tuluy we cicing dirinya di pesantren sapoe dua poe saminggu dua minggu geus kaciri teh budak teh aya galagat hayang ngaji mah budak aya galagat bakal bisa ngaji budak teh kaciri ngaji na getol, ngapalkeunana getol, di mana aya masalah nu teu kaharti nanyakeun, ah jigana ieu mah budak teh tereh bisa ngaji. Kakarage sabulan teh budak teh. Kakarage genep bulan lilana. Geus kaciri nya harepan atawana galgat engke ujungna teh bakal bisa ngaji atau bakal mau bisa ngaji. Datang ka pondok HS Malulu ngaji tarapati daek ngapalkeun kumu. Taradek pisan, ah iya majigana budak teh moal bisa ngaji, ah bidaya majalatun nihayah, permulaan teh bakal jadi gambar atau geus bisa nyirikeun bisa ngabayangkeun ujung perjalanan anu dilaksanakeun ku urang gitu. Eta suluknya kitu, lamun mitina urang ayeuna suluk teu daek riado teu daek mujahadah, ah duka iraha atunya, rek dikeresakeun ku Gusti Allah, wusul ka Gusti Allah subhanahu wa taala. Paidakana indahu pibidayatihi kuatu tawajuhin watihadin pilibadati wariado kana dalilan ala anau yang tahi ila patin adim, dimana ayana salikin muridin dina permulanana kuat tawajuhna, kuat mujahadahna, kuat riadohna, kuat ibadahna kalau ta'ala, nah kana dalilan ala anau yang tahi ila patin adim, eta kalakuan muridin anu kitu teh tanda-tanda bakal tereh dibuka ku Allah Taala kana pembukaan anu agung makrifat wusul ka Gusti Allah, wa annahu yasilu pi maksudihi pi akrum bedatin, jeung gagambarkeun bahwa eta jalma teh muridin teh bakal wusul ka Gusti Allah Taala dina waktu-waktu anu tidak lama lagi, waktu dekat bakal mana bisa wusul ka Gusti Allah subhanahu wa taala. Wa mangkana indahu pidalika sahajal memuridin anu lemah dina riadohna, lemah mujahadahna, lemah ayana dina usul dina ibadahna ka Gusti Allah taala, nah kana patuhu wa usuluhu ala hasbi halihi, maka terjadilah keterbukaanana, musahadahna, mujahadahna, usulna ka Gusti Allah taala teh sesuai jeung kalakuan manehna, lambat riadohna, lambat mujahadahna, lambat usulna ka Allah Ta'ala, getol riadohna, getol mujahadahna, getol ibadah ka Allah Ta'ala, nah insya Allah itu jadi gambaran karena tereh usulna ka Allah Ta'ala.
Wa anna man kanat billahi bidayatuhu kanat ilaihi nihayatuhu. Wal mustagilu bihi huwa alladhi ahbabtahu wa sarata ilaihi. Wal mustagil anhu huwa al mu'athar alaihi. Salakinnya dina pangosan sanis urang lajeng gendei hancana eta tah wa anna man kanat billahi bidayatuhu kanat ilaihi nihayatuhu. Itu can angesnya sa hikmah itu sa judul itu can selesai insyaallah kin dina waktu sanes. Mudah-mudahan orang panjang umur bisa ngajalankeun di pengajian serta harapan orang ngaji teh henteu sia-sia tapi benar-benar Allah maparinkeun kana ilmu-ilmu nurunia ilmu nape ka urang kita sehingga orang bisa manfaat hirup di dunia jeung jadi kamanfaatan kabagjaan hirup di akhirat jaga. Sakitun kapihatur wallahul muwafiq ila kami torik. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.